Lillahi qala wa nafsi wa ma sawaha Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadata man arafa ma'naha Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khaliqati wa asqaha Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil bariyati wa azkaha wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa asba'ihi khairil ummati wa azkaha amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat, para sepuh tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, santri sadayana kasadayana nyangkakeun salam hormat nusa ageng-agengna ukrimukum bi ghayatil ikram. Alhamdulillah kalawan taufik sareng hidayah Allah Subhanahu wa taala anu disertai kalayan inayahna barijeng dina kaayaan seueur kasibukan dina kaayaan panen urang sadayana tiasa kempel deui ngariung deui di ieu majlis dina acara manakiban sareng pangaosan al-hikam mangrupi arahan-arahan kanggo urang supados tiasa ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan setiap lengkah-lengkah urang dicatet sebagai amal soleh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan riungan urang ayeuna di dieu sing janten asbab urang diriungkeun deui fil jannah di surgana Allah Subhanahu wa taala. Ngariung sareng para auliya na Allah, ngariung sareng Kangjeng Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz oge sareng para anbiya auliya wassalihin. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam salamina muga dicurahkeun ka panutan alam junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asadaya kalawargana, sahabatna, umatna ila yaumil qiyamah. Para sepuh, para santri sadayana, hikmah anu ka 35 tina hikmah al-Athaiyah qala al-Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari, aslu kulli ma'siyatin, utawi asal saban-saban maksiat, wa ghaflatin lan lali saking Allah, wa syahwatin lan sahwat iku ar-ridho ridho anin nafsi saking nafsu, wa aslu kulli ta'atin lan utawi asale saban-saban ta'at, wa yaqzatin lan melek ati maring Allah, wa iffatin lan iffah ngaraksa diri saking haram, iku adamur ridho ora ana ridho min saking sira anha saking nafsu, wala antas haba lam yakti yentah ngabarengan sira jahila ing wong kang bodoh, la yardo kang ora ridho ya jahil an nafsihi saking dirine jahil, iku khairun leuwih bagus laka kaduwe sira min antas haba tinimbang yentah ngabarengan sira aliman ing wong alim, ya radha kang ridho ya alim an nafsihi saking nafsune alim, fa ayu ilmin maka utawi di ilmu, li alimin kadue wong alim yardo kang ridho alim an nafsihi saking dirine alim, wa ayu jahil lan utawi di kabodohan li jahilin kadue wong kang bodoh la yardo kang ora ridho ya jahil an nafsihi saking dirine jahil.
para santri sadayana dina hikmah anu ka-35 ieu musonib ka urang bade ngarahkeun supaya urang ulah bosen-bosen ngoreksi aib-aib urang, supaya urang ulah eureun-eureun ngoreksi panyakit-panyakit batin urang. Sebab penyakit batin beda jeung penyakit lahir. Lamun penyakit lahir dampakna dirasakeun ayeuna keneh. Mun teh mah urang panas dalam, beureun dampakna naon? Sariawan, puyeng kana sirah. Karasa ku urang dampakna ayeuna keneh. Lamun teh mah penyakit rematik, dampakna kan kana urat-urat nyeri, lungser, teu nyaman karasana. Ketika orang kena penyakit-penyakit zohir, maka kusabab teu nyaman, orang bakal berusaha berobat. Orang bakal berobat teu peduli sayap sabaraha bae diubara supaya aya kanyamanan. Nah, adapun penyakit batin ieu, penyakit-penyakit hate, penyakit-penyakit ieu moal karasa dampakna ayeuna. Dampakna teh karasana nyaeta engke saatos urang mah mau. Nanti ama orang boga penyakit amarah, kudung-kudung ambek, kudung-kudung ambek, ambekna sanes fillah, sanes karena Allah. Adapun ambek karena Allah eta dianjurkeun. Anak teu daek salat, dititah teu cukup sakali, sampai diulang-ulang teu salat keneh bae. Urang meunang ambek, meunang ambek. Sabab eta ngambek memang dianjurkeun. Bahkan bila perlu anak orang ku orang diwarah agak kerasan saeutik supaya naon? Supaya anjeunna tomat ka Allah Subhanahu wa taala. Tangambek nu kitu mah teu naon. Anu teu meunang mah nyaeta ngambek urusan nafsi, urusan diri urang, kasinggung saeutik marah, salah saeutik marah. Tah eta teu meunang. Nah eta marah urang asa lain penyakit. Sabab dampakna teu karasa ayeuna. Tapi setelah orang maut ternyata jalma nu sering marah. Eta marah dampakna bakal jadi orai. Bakal jadi kalajengking. Bakal jadi serigala anu siap ngegel jeung nyeureut urang. Anu siap nerekam urang ke di jero kubur. Jadi engke luasna engke saatos urang mah. Nah makana musonib ka urang terus-terusan nyarahkeun supaya urang ulah bosen-bosen merhatikeun penyakit-penyakit nu aya dina jero diri urang. Aslu kulli ma'siyatin wa ghaflatin wa syahwatin. Ari nu jadi asal sakabeh maksiat. Maksiat teh nyaeta aya mukhalafatin lima amarallahu bihi. Nyulayaan kana naon-naon nu diparentahkeun ku Allah. Ku Allah diwajibkeun teu dipigawe. Ku Allah disunnahkeun teu dipigawe. Palebah dilarang kalah dirempak. Nah mukhalafah seperti itu disebut maksiat. Naon eta bibitna? Pangna urang sering tergelincir dina maksiat. Salat kendor, ibadah kendor, tapi palebah urusan dunia gancang. Gancang palebah urusan dunia mah geus teu kudu dikeprak-keprak. Naon sababna? Nah ieu aya sababna. Wa ghaflatin jeung aya deui ghaflah, bibit goplah. Naon goplah teh poho. Hate teh teu daek musyahadah ka Allah, teu daek ningali ka Allah. Padahal sakuduna urang ketika ningali nu gerak katingali Allah lah nu ngagerakeun. Ningali pergerakan di ieu alam katingalilah Allah nu ngagerakeun ieu pergerakan-pergerakan. Kabeh dikendalikan ku Allah, kabeh dikonsep ku Allah, kan kuduna gitu. Urang ngarasa fi'il Allah di diri urang, detakan jantung urang ku Allah, darah urang mengalir ku Allah, napas urang keluar masuk ku Allah, dirasakan ku urang fi'il Allah di diri urang. Tak teu bisa gitu, goplah bae hate teh poho. Boro-boro musyahadah muraqabah ge teu bisa. Muraqabah teh nyaeta berusaha urang merasa ditatap ku Allah eta muraqabah. Lamun urang teu bisa musyahadah maka dianjurkeun ku Rasulullah muraqabah.
anta'budallaha ka'annaka tara, anjeun ibadah ka Allah kedah seperti ningali, berarti musyahadah. Lamun teu bisa musyahadah, fa illam takun tara fa innahu yara, maka lamun anjeun can mampu seakan bisa ningali, fa innahu yara ay fa'lam innahu yara, tekadkeun bae sesungguhna Allah melihat. Urang ngarasa ditingali ku Allah, ngarasa diperhatikan ku Allah, urang tong jong-jong ya urang teh ieu teh diperhatikan ku Allah. Aya kamera Allah anu terus-terusan memperhatikan urang, malaikat raqib atid anu jelas aya di kencak katuheun urang, nyatet amal perbuatan urang. Tah kan eta kan faktana kitu, tapi urang goblok teu inget sama sekali ka malaikat raqib atid. Ketika orang berbuat salah teu inget sama sekali. Nah itu kan goblok. Ieu naon bibitna sebenarnya? Aya bibitna ieu. Tuluy wasyahwatin, asalna tiap-tiap syahwat. Syahwat ieu nyaeta ajakan hawa nafsu anu goreng, anu mantak urang ngajadikeun poho ka Allah Subhanahu wa taala. Eta nu kitu disebut syahwat. Nafsu syahwat ialah nafsu anu mayusyghilu anillahi ta'ala, sesuatu anu bisa menyibukkan diri orang sehingga lupa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta nu kitu ngaranna syahwat. Santri pemuda sok aya kan syahwat-syahwat seperti itu. Baik eta syahwatna syahwat makanan. Ku gara-gara urang aya syahwat makanan keur salat inget kana kadaan. Berarti syahwat eta. Syahwat eta. Aya syahwat kawin, keur salat inget. Nah itu kan yusyghilu anillah. Jadi menyibukkan diri orang sehingga tertutuplah rasa orang teu bisa ningali ka Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu naon sababna? Sababna nyaeta ar-ridho anin nafsi, ridho kana nafsu. Jadi urang teh satuju kana nafsu. Kan di diri orang teh aya nafsu, aya kahayang-kahayang nafsu. Nah kahayang-kahayang nafsu ieu ku urang disatujuan. Satuju teh kan ridho. Ketika urang hayang dahar, ku urang henteu di perhatikeun heula kuduna ahli riyadhah. Urang ieu dahar teh dahar butuh apa dahar resep. Nah lamun dahar butuh teh kumaha? Lamun urang geus ngarasa lapar, berarti urang butuh dahar. Nah, dahar lah setelah urang lapar. Tak ke sampe mese eureun, berarti eta dahar butuh. Teu naon dahar kitu. Teu naon. Tah. Ieu mah teu lapar, ngan ningali eta kadaharan bangunna ngeunah banget. Tuluy ku urang diicip-icip 2 mangkok. Diicip-icip eta 2 mangkok. Nah, eta berarti lain dahar butuh eta. Dahar naon eta kitu? Nafsu eta. Tah, padahal mah beuteung seubeuh keneh tapi dahar deui, padahal dikoro seger keneh tapi nginum deui, ingin menikmati hidup bahasana. Bahasana ingin menikmati hidup, iraha deui urang rek sasenangan. Eta berarti lamun kitu carana urang ridho bin nafsi, urang satuju kana nafsu. Jadi ketika urang mikahayang naon bae, sakedana ahli tasawuf, ahli membersihkan hati, ieu kedah dikoreksi heula. Sabab lamun memang eta dahar dibutuhkeun teu naon. Lamun memang eta nginum dibutuhkeun teu naon. Lamun memang sare eta dibutuhkeun teu naon. Lamun memang nikah eta dibutuhkeun teu naon. Tapi lamun teu dibutuhkeun berarti kabeh golongan nafsu jauhan. Kadang kitu. Urang mapan beuteung seubeuh ti koroge teu haus-haus amat. Ningali aya jus alpukat, kitu teh lain nu sorangan anu babaturan diasaan. Babaturanana keur salat jus alpukatna ku urang diasaan. Begitu beres salat teh ningali jus alpukatna aya satengah gelas deui, masyaallah. Diasaan satengah gelas. Untungnya nih disesakeun. Nah itu kan hawa nafsu.
Nah, lamun orang hayang jadi golongan salikin jalma nu merintis jalan hayang usul ka Allah, maka orang kudu bisa ngawilah-wilah kahayang. Apakah ia hayang dahar teh nafsu, apakah memang butuh? Lamun butuh teh naon? Nah, model baju kan wajibna baju mah nutupan awak. Urang beli baju asal nutupan awak jeung henteu menghinakeun urang. Ya anu umum lah. Kira-kira harga 500.000 lah. Umum. Ulah ieu mah beli baju nu harga 25 juta. Aya cicing di daerah lembur. Batur boro-boro beli baju 25 juta. Tuh, umpama gitu. Teh itu kan ajakan syahwat. Kurang beli wedang anu umum bae lah. Gitu. 100.000, 200.000 umum. Ieu beli wedang 5 juta. Sampai disuntik sagala. Nah, itu kan teu nu umum bae anu memang dibutuhkeun. Di mana leuwih teuing berarti eta teh termasuk syahwat. Jauh. Makana kolot-kolot baheula sok carita Abah almarhum, cerita Embah Saniran baheula. Eta Embah mah padahal isuk nu mencit hayam manehna. Begitu aya dahar nu disuguhkeun ku pamajikanana lain hayam. Umpama kalah goreng jengkol, kalah goreng tempe. Hayam nu meunang mencit ke disuk teh disuguhkeun. Eta henteu nanyakeun bener-bener dahar nu aya geus tua mah. Tah itulah orang tua kapungkur pun hati seperti itu. Jadi lamun manehna mencit hayam padahal manehna nu mencit kari-kari pamajikanana poho si daging hayam teu disuguhkeun teu nanyakeun. Tah ayeuna ge aya nu model kitu nya. Aya nyeduh sarimi pamajikanana poho teu diuyahan. Kan sarimi aya bumbuan. Ieu teu dibumbuan seduh geus teh dikamangkokeun. Suguhkeun ka salakina di dahar nyelepek wae sahur teh nyelepek we jeung sarimi anu henteu dibumbuan. Ih nyelepek we. Pas isuk-isuk teh pamajikanana beberes dapur ningali aya bumbu sarimi. Ya Allah, ieu keur peuting meureunana ieu sarimi teu dibumbuan. Eta salakina ngadahar sarimi teu dibumbuan nikmat bae. Tah eta saperti kitu anu urang kudu dicontoh. Jadi manehna mah geus teu mikirkeun naon geus. Jadi dahar teh bener butuh. Nah, karena ulama mere batasan ciri dahar butuh nyaeta urang henteu mikiran jeung naon dahar. Jelema lapar teu mikiran jeung naon dahar. Nu penting aya sangu, aya uyah jadi. Berarti lapar. Ya mah dahar jeung naon? Goreng tempe kurang aya. Berarti can lapar. Dahar jeung naon? Jeung spring bed. Jeung oncom. Teh oncom digoreng can aya. Berarti can lapar. Sabab lamun jalma lapar boro-boro aya oncom, boro-boro aya tempe, boro-boro aya uyah, sangu doang jadi. Tah eta ciri urang dahar butuh. Jadi mulai ayeuna atuh santri lamun can lapar ulah waka dahar. Tuluy anajan can seueur mun leungit lapar maka kudu eureun. Nah itulah aturan Rasul. Makanlah ketika sudah lapar, berhenti sebelum kenyang. Talamun orang bisa gitu, selamat kurang tina ajakan hawa nafsu. Narido kana nafsu ieu jadi bibit sakabeh maksiat, jadi bibit panyakit goplah poho jeung jadi bibit syahwat. Wa aslu kulli ta'atin sareng ari anu jadi asalna tiap-tiap taat. Taatnya eta bakti ka Allah, nurut ka Allah, sabab percaya bahwa aturan-aturan Allah eta keur kabaikan urang. Keur kabaikan dunia jeung akhirat urang. Sabab urang percaya ka Allah maka taatlah urang ka Allah.
wa yaqzatin jeung melek hate ka Allah, musyahadah minimal muraqabah wa ifatin jeung dina diri urang aya hiji sifat nu disebut iffah. Iffah teh nyaeta urang selalu menjaga tina paharaman, selalu berusaha urang ulah sampai ngarupak larangan Allah, eta iffah. Kaasup karunia Allah eta iffah eta teu bisa diusahakeun. Sanajan urang katalar Fathul Muin, katalar Sulamut Taufik, pikir jeung aya tasawuf naon kobakan katalar Al-Hikam sugan, lamun teu dibere karunia ku Allah taat moal aya hiji sifat nu disebut iffah. Jadi iffah mah teu bisa diusahakeun. Eta mah geus ti Allah bae bagi jalma anu tadina ngulang-ulang aurat sungguh-sungguh mujahadah, maka ku Allah biasana dibere iffah. Kadang-kadang kita sok keur sare eta. Keur sare keneh hate teh bergetarna Allah nikmat. Geus kitu teh urang aya kepercayaan ka Allah. Aya kepercayaan penuh. Ya Allah, dipercaya ka Gusti. Naon becek Gusti keur kabaikan abdi. Mulai ayeuna abdi rek nurut ka Gusti rek taat. Eta iffah. Nah, bibit-bibit taat, bibit-bibit yaqzah jeung bibit-bibit iffah ialah adamur ridho min ka'anha, karena teu ayana ridho ti anjeun kana eta nafsu. Jadi lamun urang teu ridho karena hawa nafsu, maka urang bakal bisa taat ke Allah Subhanahu wa taala. Para santri sadayana, jadi musonib di dieu ka urang ngelingan terus-terusan supaya urang ulah bosen-bosen ngoreksi kagorengan diri. Sabab Allah Subhanahu wa taala geus negaskeun dina Al-Qur'an, fala tuzakku anfusakum, maka ulah ngarasa bersih anjeun kabeh, ulah ngarasa bersih diri aranjeun kabeh. Jadi ulah ngerasa diri orang teh kesuci, orang teh jadi orang baik, komo orang jadi wali. Ulah ngerasa geus bersih, ulah ngerasa geus selamat tina hawa nafsu nu goreng. Urang kudu curiga terus kana hawa nafsu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah lah anu uninga saha nu taqwa. Jadi urang tong meunteun urang sorangan. Nya, fala tazakku anfusakum, urang ulah meunteun diri urang sorangan. Orang kan jalma mukmin mah seperti sakola terus. Seperti sakola orang sakola terus. Tuluy dina sakola kan diberi masalah kehidupan. Ku Allah orang diberi masalah. Rizki kadang jembar, lamun teu jembar orang geus sieunana ku syukur. Kadang heureut, lamun teu heureut geus sieun ku urang ku sabar. Awak kadang sehat ngeunaheun, geus sieunana syukur alhamdulillah. Kadang gering, nah geusian sabar. Waktu kadang tersibuk, sasibuk-sibuk nah hate kudu bergetar Allah. Lamun keur nyantai, sujud ka Allah tang eureun-eureun. Nah itu kan bagian daripada aktivitas orang sehari-hari. Urang mengisi masalah-masalah nu didatangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dibere masalah nikmat geusian ku syukur, dibere masalah naon balai musibah eusian ku sabar. Diberi masalah dosa kurang teu sengaja leumpang di jalan eta aya arwah nyingkap teu kan teu sengaja ngan geus terlanjur katinggalan tuluy teu sengaja ya ngaranna manusia saeutik rada dinikmati rada dinikmati saeutik kabayang. Nah itu kan dosa. Nah ketika orang diberi masalah dosa maka siap istighfar. Nah urang anu ngeusian setiap masalah-masalah anu dihadapkeun dina kehidupan urang ieu teu meunang meunteun sorangan. Salat urang geus beres, puasa geus beres, wirid geus beres, hubungan jeung Allah beres, hubungan jeung makhluk beres. Urang hanya terang sebatas beres bahwa pagawean urang bener. Geus kitu sanggakeun mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Teu meunang mesian sorangan.
Sebab lamun urang ngeusian sorangan seperti jalma nu sakola. Sakola diberi masalah kan ku guru. Aya 10 masalah. Diusian kabeh ku urang. Tuluy urang dikoreksi. Bener kabeh ya. Tuluy dipunten ku urang 10. Teu di meja rapot urang teh. Kira-kira eta guru marah moal kira-kira? Marah. Cek guru naonan ngeusi sorangan. Jadi fala tuzakku anfusakum. Anjeun tong ngarasa diri anjeun geus bersih. Ulang ngarasa geus bener. Tuluy ngeusian sorangan. Aing teh jelema bener, wali urang teh. Tah eta kan ngeusian sorangan teu meunang. Leuwih teu meunang deui ngeusian PR batur. Teu meunang eta. Aya jelema berbuat dosa dicaci sagoreng-goreng na urang. Salah da emang ge. Memang salah. Cukup urang hanya tahu bahwa eta salah, urang ulah nyontok. Tapi ngeusian mah ulah. Ulah. Teu, nepikeun ka urang geus pokona masih eta mah calon neraka geus pasti teu meunang, teu meunang. Kitu, teu meunang ka batur. Kitu memvonis si fulan kabeh calon neraka, teu meunang. Seperti nu sakola lah gitu. Urang kan ningali babaturan urang, waduh ieu mah ieu salah itu salah kabeh. Teu nanaon urang nyaho eta teh salah teu nanaon. Supaya urang ulah nyontoh anu salah. Tapi lamun urang diusian langsung tulis deh no teuneun di meja. Tuluy guru datang begitu rek meunteun geus meunang ngeusi urang. Cek guru urang kira-kira urang di alam moal hebat. Apa diusir di sekolah? Kira-kira diusir sabab urang benerong. Jadi urang teu meunang ka jalma anu berbuat maksiat ge ngeusian teu meunang. Gitu, calon neraka teu meunang. Urang teu terang akhir ceritana apakah eta jalma kumaha teu terang urang. Kan dikisahkeun pelacur Bani Israel asup surga, pelacur asup surga gara-gara naon? Anjeunna hiji waktu mantas ngalacur, mantas dagang awak. Hina apa mulia eta dagang awak mos kitu. Hina banget dosa teh eta. Dosa gede. Tapi ketika anjeunna balik ngalacur ningali aya anjing ular elel kahausan. Ningali aya anjing kahausan hatena teriris, ya Allah ya Rabb ieu anjing kahausan. Nyeri amat meureun ieu anjing kahausan. Anjeunna langsung berusaha ngalacaikeun eta anjing. Stokingna dibuka, sepatuna dibuka, tuluy dianjlongkeun kana sumur, tuluy anjing diinuman sampai seger deui sampai pulih deui. Rahmatna anjeunna ka anjing. Nyaahna anjeunna ka makhluk Allah nu padahal hanya berupa anjing. Eta jadi sabab Allah ge nyaah ka anjeunna. Anu akhirna faghfirolaha. Eta wanita pelacur diampuni dosana. Masuk surga. Tuh. Berarti urang mah teu meunang meuteun, bener teh? Bahkan aya hiji awewe muslimah dakhalat imro'atun dina sarah Sahih Bukhari eta imro'atun teh imro'atun muslimah, awewe muslimah. Lamun dikatakan muslimah dina kita berarti tukang sholat, rajin sholat sunat rajin, puasa rajin, baca yasin tabarok, geus kebiasaan. Ahli ibadah disebut lagi bu haji lagi 3 kali. Muslimah teh gitu, jelema bageun lah ngan eta awewe ka neraka. Ka neraka gara-gara naon? Fi hirratin, fi nafi bi mana sababiyah. Sebab ucing. Kumanehna eta ucing dikurung, teu dikaluarkeun, teu dibere dahar, nepikeun ka pae. Kejem teh. Kejem, padahal manehna teu ninggalkeun. Manehna aya di imah diantep nepikeun ka pae. Anu akhirna kumaha? Kusabab si wanita tukang ibadah eta kejem ka salah satu makhluk Allah nu berupa ucing, maka Allah pun demikian. Allah teu ngarahmat ka eta awewe, akhirna si eta awewe masuk neraka gara-gara ucing. Tuh, makana ahli ibadah ge nya lamun akhlakna teu aya sifat kasih dina hate eta bakal jadi goreng. Ahli maksiat sekalipun lamun akhlakna penuh kasih eta kadang jadi halus. Tak gitu. Jadi diulang deui aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin ar-ridho amin nafsi. Asalna bibitna sakabe maksiat jeung poho jeung syahwat
urang ridho kana nafsu, satuju kana nafsu, berarti nganggap diri urang geus bagus. Nganggap diri urang geus bagus, urang geus ustazah, geus teu kudu dinasehat ku batur. Nah, di mana urang nganggap diri urang bagus, maka itulah bibit-bibit maksiat. Bibit-bibit maksiat. Sabab paman istasanaha wa zakaha wa ajaba, sing saja manu nganggap nafsu dirina geus bagus, nafsu dirina geus bersih, bahkan anjeuna bangga karena pilihan-pilihan dirina, istawlat alaihil ghaflah, maka anjeuna bakal dikuasai ku poho. Waman istawlat alaihil ghaflah, sing saja manu dikuasai ku poho, golabatu syahwah, maka bakal dikuasai syahwat. Waman golabat alaihi syahwah waqa'a bil ma'asi, sing saha jalma anu kalidih ku syahwat maka bakal terjerumus dina maksiat. Nafsu kan seperti anjing kadang. Nafsu itu seperti anjing. Lamun urang lalai untuk merhatikeun, urang bakal kacolongan. Jadi kudu hati-hati terus. Kudu hati-hati. Daur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasun muhlikatun, aya 3 perkara nu mantap nyilakakeun. Aya 3 perkara nu mantap ngaruksak. Di antarana wa minha wa ijabul mar'i bi nafsi. Seorang manusia bangga diri, bangga ka dirina. Jadi ngarasa anjeunna cendekiawan, ngarasa anjeunna seorang pelajar, ngarasa anjeunna seorang guru, seorang ustad, anjeunna geus teu butuh nasihat. Butuh nasihat, butuh nasihat ti sasaha, berarti eta ijabul mar'i bi nafsi nu kitu ngaranna. Jalma nu butuh nasihat berarti ngarasa diri geus sempurna. Nah, itulah sesuatu anu mantap ngarusak kana diri. Wa adamur ridha bin nafsi, sedangkan terido kana nafsu, wa su'uzzanni biha, sareng goreng sangka kana nafsu, wa tuhmatu biha, sareng curiga henteu percaya ka nafsu, eta aslu kulli taatin, asalna sakabeh taat, wa aslu jami'i sifatil mahmudah, jeung asalna sakabeh sifat-sifat nu terpuji. Jadi lamun urang teu percaya kana nafsu urang teu percaya kana nafsu urang goreng sangka kana nafsu urang, sehingga urang perhatikeun lamun urang hayang naon bae diperhatikeun, ieu kahayang urang baik henteu. Jadi kahayang-kahayang teh diperhatikan. Orang hayang rumah tangga, ieu nafsu apa lain. Masalah leutik we hayang tuang teh diperhatikan. Makana aya di antara guru anu lamun tuang teh puasa ajeuna, mun puasa eta sagala aya. Tuang teh sagala aya. Aya lauk bandeng dibakar aya. Aya sambel jeung lalap-lalapna aya. Aya pais peda, goreng peda aya. Eta mah aneh, buka puasa teh sagala aya. Kunaon maneh namanya nyocona uyah doang nu dihandeupeun. Dahar jeung uyah doang. Eta lauk kabeh nu ngaranna jeung keluargana, manehna mah dahar jeung uyah doang. Nah, naon sababna? Sabab ternyata eta anjeunna keur ngadidik hawa nafsu. Jadi hawa nafsu teh dididik. Ketika hayang sangaja ketika hayang ditahan. Nah, itulah riyadhah. Ngalati hawa nafsu, alhamdulillah kan akhirna pasrah. Nafsu eta kumaha urang, dibawa naon bae kumaha urang. Kan terima kadang-kadang lamun teh mah udang jam 2 peuting diudangkeun ku perasaan hayang kieu. Eta teh lamun nurutkeun teu sieun era mah da kieu ge di kamar. Teu ku sabab memang urang kudu ka kamar mandi, ngancep nafsu ulah wudu. Mungkin lamun wudu cengar moal bisa hees deui. Akhirna kan teu wudu. Ya, tibangki doang di kamar mandi aya gitu ya. Santri kadang gitu, henteu wudu-wudu acan. Teu wudu-wudu acan. Naon sababna? Sabab lamun wudu urang cenghar sehingga urang teu bisa sare deui. Akhirna teu wudu-wudu acan. Nya alus keneh. Alus keneh eta. Kieuna ka kamar mandi alus keneh daripada kieu di kamar babarengan. Geus alus keneh sakitu. Tahu orang kumaha cara ngobaranana, ya nanaon setik-setik ketika aduh teh bener urang teu bisa sare deui, paksakeun wudu doang, mau salat ieu wudu doang. Wudu.
beres wudu tuluy orang ka kamar cokot saja ih ulah salat dilatih 2 rakaat doang gitu setting ya itu ke aya keterangan-keteranganna dina kitab Masailud Diniyah. Jadi cara-cara nipu hawa nafsu. Jadi hawa nafsu ditipu orang, ditipu sama dia. Orang tengah penting hudang, ya tengah penting hudang. Cek hawa nafsu mah ulah wudu doang. Kajian mau sholat, atau itu bang wudu doang mah cek nafsu. Kajian lah tibang wudu doang mah orang wudu. Beres deh wudu, ya. Orang yang sajadah, ngapain sajadah? Iya, atuh lila sholat pakai kamu subuh panten. Maka subuh digubrak-gubrak kayak itu udang be disiram. Nah, 2 rakaat doang. Menang 2 rakaat, tulak tidak kayak goran coklat, goran. Itu lu sare bae. Sakepet doang gitu, setting. Anu akhirnya lila-lila nafsu orang terbiasa. Tak gitu. Di mana nafsu orang geus lemah, di mana nafsu orang geus mengalah, maka lahirlah sifat anu terpuji nyaeta taat. Urang bakal taat ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana taat urang bakal ningali rahasia. Nah iya. Rahasia tuh Allah bakal ditinggalikeun ka urang sehingga urang ibadah teh asa nyambung. Salat penting teh asa ngeunah. Bahkan kadituna urang bisa ngerti bahasa-bahasa alam eta urang kaharti. Aya naon ieu suara-suara tengah penting, suara jangkrik bangkok kaharti ku urang. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika ka para sahabat, la taqtulul ibda fa inni asma'u tasbihahunna. Ulah maehan bangkok ngaranjeun kabeh sabab kaula nguping bangkok eta bertasbih. Tuh. Padahal kagupingna urang kakekok gitu kan ya. Sepanjang ieu bangkok ku urang salila ieu kagupingna ya suara bangkok. Padahal eta teh tasbih. Gitu. Cekolot baheula kan lamun tengah penting sok aya hayam bikang sasada eta teh aya jurig eta ilmu perdukunan gitu. Tapi bener memang gitu. Teu bener. Tulis sor para ulama, sor para wali lamun aya hayam kongkorong meme jam 12 eta aya zina di kampung eta. Masuk aya meme jam 12 kongkorong. Eta aya zina pasti. Sok berat anak pasti kapan ieu. Teu. Tuluy lamun jam 2 hayam kongkorong eta hayam keur ngahudangkeun wali-walina Allah Subhanahu wa taala. Jadi kongkorong eta ternyata ngahudangkeun santri-santri anu memang tukang tahajud dihudangkeun ku hayam. Hayam we hudang. Santri teu daek hudang. Kumaha lamun hayam kongkorong jam 4 eta keur ngahudangkeun santri nu kebluk. Bahasana beda. Lamun kongkorong jam 2 kakupingna ku urang tetep kongkorong tapi eusina beda. Eusina beda lemah lembut ngahudangkeunana. Tapi lamun jam 4 hayam kongkorong deui eta hayam sarua jeung ngahudangkeun jalma goblok kumaha molor be terus gitu cek hayamna digigireun di mah urang kongkorong jawab eta teh eusina sarua jeung nyungkun ka urang hees be terus tong hudang hees terus cek hayam teh iya bener disibutan be terus eta kan rahasia-rahasia seperti itu para wali dibere nyaho ngan urang teu nyaho tapi urang menang beja oh seperti itu. Sehingga orang menguping suara hayam jam 2 oh ieu teh keur ngahudangkeun wali-walina Allah. Tuluy urang hudang alhamdulillah. Tong disia-siakeun eta kesempatan sok tahajud. Qala al-Imamul Ghazali rahimahullahu taala idza aradallahu bi 'abdin khairan apabila Allah menghendaki kebaikan untuk seorang hamba basarahu bi'uyubi nafsih maka Allah memperlihatkan hamba eta karena aib-aib dirina. Jadi lamun Allah menghendaki orang bakal jadi baik, orang ku Allah bakal diberi ningali aib-aib diri. Ciri jalma ku Allah dikehendaki jadi ahlul khair, bakal jadi ahli baik, nyata ku Allah bakal diberi kesempatan anjeunna memperbaiki diri. Nah, karena orang ayeuna ngaji terus-terusan ngaji, istiqomah ngaji berarti orang masih dikehendaki jadi orang baik. Di mana orang geus teu hayang ngaji acap,
geus teu yang belajar berarti Allah geus ninggalkeun urang. Geus sabodo jadi naon bae kumaha dia bae geus. Tah itu. Naon atuh penyakit-penyakit diri urang di antarana wa min uyubin nafsi ulul amal. Kadang-kadang urang sok ulul amal. Naon ulul amal teh panjang angen. Lamun orang ngarasa minggu hareup urang masih hidup eta ulul amal. Jadi orang kudu ngarekan diri orang ieu geus calon mati bae. Henteu peuting isukan. Teu ayeuna peuting kitu. Wa'adi nafsaka min ashabil kubur. Urang kudu nganggap diri urang ieu calon kubur bae geus. Nah, lamun urang nganggap minggu hareup urang masih kena hirup, eta geus penyakit. Komo lamun nganggap bulan hareup urang hirup keneh. Komo lamun nganggap tahun hareup urang masih hirup, eta penyakit tulul amal. Jadi urang ketika urang ngerasa masih kene aman urang mah moal maot urang mah sehat kene. Kuateun 10 tahun deui eta penyakit nu kitu teh ngaranna penyakit tulul amal. Nah, di mana urang aya penyakit tulul amal eta aya dampakna. Naon dampakna? Dampakna nyaeta nunda tobat. Diajak ngaji, engke lah minggu hareup, ongkos nu arek hirup keneh bae. Tuh berarti tulul amal. Engke lah bulan hareup. Nah, itu tulul amal. Nah, eta kudu dibersihkeun ku urang. Kumaha cara ngabersihkeun anak? Cara ngubaran eta penyakit tulul amal tingali fakta bae. Tingali fakta kenyataan. Nu maot bageblug ke caka tuhur urang. KBG eta nu maot teu boga rencana bakal maot. Leres teh. Tingali fakta bae urang, entong meureumkeun mata. Tingali keadaan. Faktana maot eta bener-bener mengejutkan, ngadadak. Jadi orang kudu siap terus. Ulah tulul amal. Naon deui penyakit urang biasana ieu penyakit umum. Wa tamu bidunya wa qana'a fil akhirah. Toma tina urusan dunia, qanaat tina urusan akhirat. Lamun urusan dunia urang nu mahina dibere untung 100.000 hayang 150, dibere untung 200 hayang 300, dibere untung 1 juta padahal geus leuwih eta hayang leuwih ti kitu. Berarti urusan dunia urang tomat. Ditanya mah nyawa menang sabaraha ton? 7 ton per hektar. Alhamdulillah seueur nya mah. Batur mah udah 8 dikurang kene bae. Nah, itu penyakit mah urusan dunia orang asa kurang baik, tapi urusan akhirat geus asa mani. Nu penting mah urang salat fardu, nu penting mah puasa fardu, nu penting mah urang hirup teu ngarugikeun batur, geus lah sakitu ge selamat. Berarti geus asa cukup di urusan akhirat. Nah, ternyata eta teh penyakit eta teh. Penyakit. Lamun eta penyakit teh diobaran urang bakal gigit jari di akhirat. Ketika rencang-rencang urang, batur selembur urang, menang hadiah-hadiah pahala amal anu kacida seueurna, urang bakal gigit jari di akhirat. Ieu anjeun menang pahala seperti kieu naon sababna? Kuring monggal minggu ngaji alhamdulillah teu pegat, ya pahala lagi terus-terusan. Padahal urang ge waktu mah aya nya. Nah, gigit jari urang. Iya aja menang pahala seperti kieu, ieu teh asbab naon? Tahajud 12 rakaat. Padahal urang ge sok udah nganti doang. Gigit jari. Iya aja menang pahala seperti kieu, kaula masih doko ka anak yatim, ka santri, ka para ustad, ka duafa, fakir miskin. Setiap aya bangunan-bangunan, majelis taklim, masjid, kaula teu pernah ngosongan, teu pernah melewatkan. Sebab aya rezeki saeutik titipan Allah. Padahal orang lebih beungar, orang itu bisa gitu. Nah, gigit jari gigit jari. Nah, biasana penyakit manusia secara umumnya eta urusan dunia asa can mahi, asa kurang, urusan akhirat mah asal salat wajib doang ge geus mah. Biasanya para orang tua anu ka anakna nu penting mah sakola. Nu penting mah sakola ambe bisa neangan duit. Masalah ngaji mah geus biasa bisa baca Quran bae, sakitu ge asa bener hirup selamat. Itu sebenarnya pada apa penyakit. Tuleuna di penyakit umum anu aya di diri urang biasana aria, penyakit ria. Ria teh amal hayang kapuji eta
ria. Ante orang maria mah aya balad ria, semi ria, mirip ria ya aya. Nah mirip ria beramalna bener lillahi ta'ala tapi hayang dibalesna di dunia. Kurang tahajud ngadoa bari ceurik dihilas lillahi ta'ala kan hayang dibales di dunia keneh sampai ketempo ku jelema bahwa orang teh menang karunia Allah Subhanahu wa taala. Karomah dan lain sebagainya. Nah itu termasuk golongan-golongan ria keneh. Bahkan lamun urang niat ibadah karena hayang karomah eta termasuk musyrik khafi, musyrik nu tersembunyi. Wal ghadabu fi nafsih, ambek dina masalah diri, lamun aya nu ngahina marah. Lamun ambek dina masalah urusan agama eta teu naon. Tapi lamun ambek dina masalah hak urang saluhureun, hakna saluhureun kudu dihargaan. Usaha dapeun kare-kare sahandapeun urang teu ngaluarkeun hak urang, ngambek teh eta ngambek teu meunang. Teu meunang eta ngambek kitu. Seorang suami punya hak atas istri, seorang istri punya hak atas suami, kari-kari hak satu sama lain teu dikaluarkeun. Si suami marah ka istrina, si istri marah ka suamina. Eta teu meunang. Teu meunang. Jadi marah karena hak urang teu dikaluarkeun, eta ternyata termasuk penyakit. Termasuk penyakit. Aya nu ngahina ka urang marah, eta ge penyakit di diri urang. Pokoknya orang macam teu marah ujug-ujug, peda we aya nu ngahina, ai marah ujug-ujug mah gelo parah. Sanajan aya nu ngahina, aya nu nyaci, aya nu ngagibah ka urang, tetep teu meunang marah. Tingali Sayyidina Umar. Balik Jumat Sayyidina Umar. Balik Jumat anjeunna ngaliwatan hiji riungan. Aya nu keur ngariung ngomongkeun anjeunna. Diomongkeun Umar teh mimpin teh teu adil. Diomongkeun macem-macem. Anu akhirna kumaha Sayyidina Umar balik buburua tuli anjeunna nyieun susu nyieun roti tuli dititah si gulamna teh nganterkeun eta susu jeung roti nu keur ngomongkeun di antaran susu jeung roti lain marah tah seperti itu berarti Sayyidina Umar geus eueuh panyakitan. Kira-kira lamun orang balik Jumat balik di mana bae orang ngopi tetangga keur ngomongkeun urang marah mah kira-kira marah berarti masih kena aya penyakit. Masyaallah taya eta kudu dileungitkeun naon sababna sabab ketika orang marah ternyata orang dipake bulan-bulanan ku setan. Urang dipake bulan-bulanan ku setan. Dilempar ka kenca, dilempar ka katu, didepak, dibulak-balik, digocek ku setan. Lamun urang dina kaya marah. Jalma marah, anak marah ka kolot eta ngomong teu kontrol nepikeun ka nganyarikeun indung bapa. Leres teh. Salaki gitu keneh ka pamajikan marah. Teu kontrol nyarita nganyarikeun pamajikan gitu keneh. Bahkan sahandapeun ka saluhureun teu kontrol. Murid ka guru ka murid. Dina kaayaan marah eta ucapan-ucapanna teu kontrol. Makana la tagdom cek Rasulullah marah. Aya sahabat datang ka Rasulullah, ya Rasulullah wasiatan abdi ku wasiat ku eta wasiat abdi hayang asup ka surga. Jawab Rasul, la tagdom tong marah. Naon deui ya Rasul? La tagdom tong marah we. Naon deui ya Rasul? La tagdom tong marah. Sabab ketika anjeun marah anjeun lebih mudah dikuasai setan. Jadi lamun urang teu marah ngajaga emosi ketika hak urang henteu dikaluarkeun ku batur urang tong marah teu marah urang berarti urang geus bersih tina penyakit. Nah lamun geus bersih tina penyakit maka muncullah sifat-sifat nu bagus di antaranya nyaeta taat, tawadhu jeung ikhlas. Ikhlas narima naon bae eta teh karena Allah Subhanahu wa taala. Wala antas haka jahilan lamna ye lam ibtida esina qasam hartina sumpah wala antas haka jahilan demi Allah mun anjeun ngabarengan jelema bodoh jelema anu lain alim lain ngahiji jeung kiai jeung ustaz biasa ieu mah jeung jelema bodoh ngan layar do an nafsi jalma bodona teu ridho kana nafsuna jalma bodona teu nurutkeun hawa nafsu
jalma bodona teu resep kana kahirupan dunia. Akhirat teh kos jalma baheula kitu tah. Manehna nu mencit hayang, manehna nu ngolahan. Pelbadahar teh disuguhkeun teu nanyakeun. Berarti eta tujuanna lain dahar. Lamun jelema tujuanna dahar pasti nanyakeun. Bener teh? Teh disedukeun sarimi uyahna teh di celupkeun ka dinya teu diadu. Sarimi teh tiis, di dahar teu nanyakeun. Oh berarti eta jelema tujuanna lain dahar. Tujuanna Allah eta kitu mah guys. Ya, tujuanna Allah. Nah, urang ngahiji jeung jalma bodoh nu tujuanna lain dunya khairun laka leuwih hade ke anjeun min antas haba aliman yardo an nafsi daripada ngahiji jeung jalma alim. Ngahiji jeung kiai tapi ridho kana nafsuna. Kiai ridho kana nafsuna. Aya kitu usul. Teu mungkin eta teh teu mustahil urang. Teu mustahil urang. Teu seueur eta nya. Sabab memang gitu ilmu eta teu ngajamin ku ayana ilmu urang bakal cinta akhirat teu ngajamin ku ayana ilmu urang jadi cinta ka Allah teu. Lamun ilmu nu dipelajarina ilmu zahir urang belajar ilmu fikih belajar ilmu nahwu ilmu sorong. Nah kecuali lamun dipelajarina ilmu batin urang belajar al-hikam lamun teu eling kene bae geus kamalinaan eta gitu dielingan terus dihudangkeun terus teu hudak-hudak kene bae geus kamalinaan gitu tak gitu. Nah jadi di dia berarti ketika orang hayang jadi jalma baik maka pilih-pilih teman pilih-pilih rencana babarengan jeung jalma biasa tapi teu resep dunya lebih baik daripada babarengan jeung jalma alim tapi resep dunya. Jalma alim resep dunya jauhan tong di deketan. Naon sababna? Lamun di deketan ke menular ka urang. Engke urang jadi alim resep dunya deui. Jadi alim resep dunya eta bahaya. Jauhan ku urang. Jadi pikeun para santri urang kudu jaga jarak, kudu diisolasi ya, gitu. Santri ieu kudu diisolasi ulah deket jeung jalma-jalma anu resep kana dunya bisi katularan ngadoa rezeki ngadoa teu jauh jeung eta mun ngadoa teh ya Allah abdi nyuhunkeun lapang rezeki ya Allah abdi nyuhunkeun nyebar rezeki ya Allah abdi nyuhunkeun dimudahkeun urusan. Jalma nu model kitu kaasupna man lahu aklun sakim eta jelema anu akal mah boga tapi panyakitan gitu. Ngadoana teu jauh jeung rezeki be eta panyakitan eta kitu teh. Panyakitan eta. Lamun teh mah manehna maotna husnul khotimah ka surga ge di surga ge ya timbang dahar, nginum, kawin jeung bidadari, jalan-jalan moal bisa mudah mujalasa jeung Allah Subhanahu wa taala. Moal deukeut jeung sang pemilik surga nu sabenerna anjeunna timbang jeung bidadari doang. Gitu. Tapi alhamdulillah ya sakitu ge selamat alhamdulillah. Selamat kenengan rugi urang asup ka hiji gedong, asup ka hiji istana jeung nu bogana urang teu wauh rugi teu kira-kira. Rugi. Kitu nya. Para sepuh para santri sadayana rupina di alam cakap sakieu, mudah-mudahan urang sadayana ulah bosan-bosan ku Allah sing dibere semangat terus, semangat ngoreksi aib-aib diri urang, kagorengan diri urang. Di mana orang masih semangat ngoreksi kagorengan diri orang, berarti orang anggap diri orang insan baik. Nah insya Allah orang bakal dijadikan jalma baik. Tapi di mana orang ngerasa geus baik sehingga orang lengah, di mana lengah orang bakal nurutkeun naon bae hayang urang. Hayang dahar padahal eta lain butuh nafsu. Hayang minum padahal lain butuh nafsu. Ya, hayang kawin padahal lain butuh nafsu. Eta sulit kan ngabedakeun. Nah, kecuali diri orang pribadi anu bisa ngabedakeun jeung ngarasakeun. Wallahu a'lam bishawab. Wa fa'ana ya karim ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli